Teh aya es teler? Aya, saur abi teh. Meser nya tilu porsi. Muhun, mangga. Tah Besti, tadi teh aya nu meser es teler nya tilu porsi. Nya we ku abi teh didamelkeun nya, diwadahan ku abi teh si ager-ager teh kena cup. Manehna teh nempokeun nya abi keur ngawadahan ager teh. Pokona mah abi keur ngawadahan ager teh disinghareupan nya ku manehna teh. Biasana mah da pelanggan anu sanes mah osok ngantosan we calik dina lesehan atawa dina pangcalikan. Ari nu ieu mah henteu, Besti, nempokeun we ka abi teh. Ah, ku abi ge diantep we nya meureun hoyong terang, hoyong ningal cek abi teh. Tah teu kungsi lami manehna teh naros ka abi teh. Teh, cenah, sabaraha es teler teh saporsina? 5.000, saur abi teh. Manehna teh jol nemal kieu deui. Piraku cenah teh saporsi kot 5.000, cenah, eusina ge da ager hungkul atuh. Muhun teh, cek abi teh, ieu teh ngical 5.000 teh nya, asana mah tos mirah cek engan. Da upami ngange buah-buahan mah ku abi ge ceng moal diical 5.000. Pantenan cekeng ieu teh ngange cupna nu rada ageng nya, ukuran 12. Nya atuh teh cenah, ari es telerna isina ager hungkul mah cekap we cenah ngical 3.000 oge cenah, tong ageng teuing nyanak bati. Kot asa nyerede teh, Besti, kena hatena oge nya. Ah, abi teh teu hayang nemalan heueuh, Besti, ka nu kitu mah, da geus puguh nu kitu mah lain tembaleun, kelah bakal nantrawelang kena teh matakeun we ah diantep ku abi teh. Geus kitu teh manehna teh nyarios deui jol kieu cenah, 12 ribuan we nya cenah, katitih 4 ribuan cek manehna teh. Terserah teteh we ah cekengan bade sababaraha oge. Geus teu mood nemalan ge ka jelema modelan kitu mah nya, judes nya, loba nawar ngaledek deui.